wan nadari mah satosna ilmu ku alimantek dibagi hiji ilmu tasawur, kadua ilmu tasdik. Nah tina ilmu tasawur jeung ilmu tasdik dibagi deui lamun distrukturkeun mah bagi begitu al ilmul hadis bagi kana dua, hiji ilmu tasawur, dua ilmu tasdik. Tatina ilmu tasawur atuh dibagi dua, hiji ilmu tasawur nadori, kadua ilmu tasawur daruri. Sarua tina ilmu tasdik oge bagi deui dua, tasdik nadori, tasdik daruri. Naon ari ngaran nadori? Wa nadori mahtajari ta'amuli. Ari ngaran ilmu nadori, baik maklum nadori, maklum tasawur nadori ataupun tasdik nadori. Ngaran ilmu nadori itu mahtajali ta'amul, ilmu anu butuh kana ditakrifan jeung didalilan. Ilmu anu membutuhkan kana pikiran. Arti pikiran yaitu ilmu anu membutuhkan kana ditakrifan jeung didalilan. Jadi setiap mengerti karena hiji perkara anu butuh karena takrif jeung dalil disebutkan ilmu nadori, berarti ilmu sulih. Anu cek bahasa ahli usul fikih disebutna ilmu kasbi, ilmu muktasab dina usul fikih. Mana contohnya? Seperti ngerti orang ngerti saumu ramadhana wajibun, puasa bulan Ramadan itu wajib. Ditinggali kurang saum ramadhana maudu wajibun mahmul, cek alinahu mubtada jeung khobar, geus alimantek maudu mahmul. Ieu ngarti bahwa puasa Ramadan itu wajib. Ieu termasuk kana ilmu nadori. Sebab naon? Ma ilmu nyaho saum Ramadan itu wajib. Ngan nyaho kana saum Ramadan ieu wajib ieu ihtajali ta'amul, butuh kana tarif, butuh kana dalil, butuh ditaripan. Naon hartina saum Ramadan? Naon hartina wajib? Naon ngaran saum? Oh saum teh al imsaku an jami'il muftirat min awalil fajri ila akhiri maghribi. Eta saum. Sanggeus dari taripan eta saum, ditaripan deui wajibna. Naon ngaran wajib? Ma yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Geus ngarti tarifna aya antun dalil. Dari mana dalilnya puasa wajib? Kakarak paman syahida minkum syahra falyasumhu. Barang siapa yang hadir di bulan Ramadan wajib puasa. Nah, berarti orang menyatakan saum Ramadan itu wajib, disebut ilmu nadori. Kenapa disebut ilmu nadori? Karena membutuhkan takrif dan dalil. Tarifna puasa, tarifna wajib. Atau menyebutkan an-nikahu sunatun. Menyebutkan an-nikahu sunatun, ngarti kana an-nikah hungkul tasawur, ngarti kana sunatun hungkul tasawur, ngarti kana nikah jeung sunatun tasawur, percaya bahwa nikah itu sunnah tasdik. Sanggeusna kitu, apakah termasuk golongan daruri, apakah nadori? Ditingali kurang. Mahtajali ta'amul, ilmu anu butuh kana ditaripan jeung didalilan disebut ilmu nadori. Sedengkeun an-nikah sunatun perlu definisi, perlu ta'rif. Naon nikah? An-nikahu lugatan al-ijtima'u wa syar'an ad-dun yatadammanu ibahat tawatin bilab diinkahin aw tazwijin. Tarifna ngaran sunnah. Naon sunnah? Ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Geus bisa ditaripan perlu dalilna. Dari mana nikah itu sunnah? Dalil Al-Qur'an. Fankihu ma tobalakum minan nisa. Berarti menyatakan nikah sunnah itu termasuk ilmu nadori. Karena pernyataan nikah sunnah itu membutuhkan tarif dan membutuhkan dalil. Engke lamun nikah ditaripan disebutna ngaranna maklum tasawur. Ilmu maklum tasawur. Lamun didalilan, dalil bukan ma'an pangki umat balakum atau cek Rasulullah ya masyara sabab man istata minkumul bata falyatad. Berarti eta geus tasdik nadori. Dalil. Simpul kata pendeknya cerita, setiap ilmu baik maklum tasawur maupun maklum tasdiki yang membutuhkan terhadap takrif dan dalil maka disebut ilmu nadori. Kumaha lamun gampang? Wa aksuhu huwa daruriyul jali.
ari sabalikna ilmu nadori itu disebutkan ilmu doriru anu jelas. Jadi sabalikna tinggal ngabarikeun bae mahtaja tinggal ngaakas diakas mutlaqul qalbi wa tabdil berarti malam yahtaj li ta'ammul ilmu anu teu butuh kana ditaripan jeung didalilan. Setiap mengerti kepada sesuatu tidak perlu tarik dan tidak perlu dalil, itu disebut ilmu daruri, ilmu yang mudah. Contoh cek Haji Maman ka Mang Iqbal, Mang Iqbal al qorongu asinun ari korong eta asin. Cek Mang Iqbal mentang-mentang ahli mantek jeung ahli munadharah, Haji Maman la nusallimu anal qoronga asinun pama tarifuhu wa ma dalilu. Tetaslim aing ka maneh Haji Maman bahwa korong teh asin. Naon tarifna korong, naon tarifna asin, naon dalilna korong jeung asin. Cek Haji Maman, nu kitu mah daruri teu kudu ditaripan, netak bae ku eta dia. Tah, jadi teu kudu ditaripan nyebutkeun gula sukar huluwun, gula amis. Nyaho kana gula amis, nyaho kana garam teh asin, nyaho kana korong teh asin. Eta disebut ilmu daruri, ilmu gampang, ilmu mudah. Artinya setiap ilmu yang tidak perlu ditakrifan dan didalilan disebutkan ilmu daruri. Mentang-mentang geus ngaji ilmu mantek, ngaji munadharah, al qalaq amisun qalaq amis. Cek Mang Idam, dakwakal qailah anal qalaq amis mamnu'atun ay matlubatul bayan bimakna ana atubu mingkad dalil dal ala sihati qaulika fa in kana indaka dulunya dulu ala sihati afana usalim wala pala. Pengakuan anjeun bahwa qalaq amis teu ditasliman lamun aya dalil anu nuduhkeun bahwa qalaq amis kula rek taslim mun teu aya dalil kula moal taslim. Wah ramenta dalil qalaq amis teu kudu dalil eta mah asaan we kula eta. Tah itu berarti nyaho kana qalaq amis hitutna bau eta disebutkeun ilmu daruri gampang. Simpulna kullu ilmin lam yahtaj ila tafaq ila ta'amulin ay ta'rifin wa dalilin bahwa daruriyun. Setiap ilmu teu butuh kana ditaripan jeung didalilan mangka disebutkeun ilmu daruri. Wa ma bihi hadal bait jadin ala khilafil asli idza aslu hadal bait hakada wa ma wusila bihi ila tasawurin asal kalam wa ma wusila bihi ila tasawurin yud'a bi qaulin syarihin. Wa ma wusila bi wa ma ari maklum tasawur, maklum tasawur teh takrif. Wa ma ari maklum tasawur wusila bihi anu sok dipake nepungkeun ieu maklum tasawur. Arti dipake nepungkeun dipake mertelakeun dipake ngajelaskeun kana majhul tasawur. Yud'a bi qaulin syarihin eta dingaranan maklum tasawur teh ku kaul syarih. Artinya maklum tasawur yang dipakai menjelaskan majhul tasawur disebut kaul syarih. Perlu contoh. Naon ngaran insan? Al insanu wa hayawanun natikun. Insan ditarifan ku hayawanati. Wa ma ari maklum tasawur tah sukmara wes maklum tasawur teh hayawanati takrif. Iya hayawanatik teh wusila bi dipake ngajelaskeun dipake mertelakeun dipake ngaebrehkeun ieu hayawanatik teh ngajelaskeun mana insan. Engke hayawanatik disebutna kaul syarih. Jadi berarti eta lapad hayawanatik teh disebutkeun takrif hadam, bisa disebutkeun kaul syarih, bisa disebutkeun maklum tasawur. Hiji contohna. Sok contohan deui. Naon ngaran salat? As-salatu syar'an aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslim. Ucapan jeung pagawean anu dimimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku salam eta ngaranna salat. Wa ma ari maklum tasawur takrif yaitu aqwalun wa af'alun makhsusatun wusila bihi
anu dipake ngajelaskeun ieu aqwalun wa afalun teh dipake martelakeun majul tasawur, dipake ngajelaskeun mu'arab. Aqwalun wa afalun maksusun teh dipake ngajelaskeun salat. Nah ieu aqwalun wa afalun yud'a bi qaulin syarihin, dingaranan kaul syarih. Berarti aqwalun wa afalun bisa disebutkeun ta'rif, bisa disebutkeun kaul syarih, bisa disebutkeun maklum tasawur. Engke lapan salatna disebutna mu'arab, disebutkeun deui majhul tasawur. Jadi lamun disatu-satukeun mah maklum tasawur ngajelaskeun majhul tasawur, ta'rif ngajelaskeun mu'arab. Nah, maklum tasawur, ta'rif disebut kaul syarih. Cek aliman. Dua, bisi kurang kena contohan deh hayo. Naon ngaran wudu? Cek dina Fathul Mu'in wudu teh istimalul ma'i fi a'dha'a makhsusah. Make cai dina anggota anu khusus. Itu pameunteun panangan dua sampean jeung ngusap rambut. Naripan wudu ku istimalul ma'i wa ma ari lapan maklum tasawur kaening istimalul ma'i fi a'dha'a makhsusah. Anu diwusila bi dipake ngajelaskeun ieu istimalul teh pake ngajelaskeun ngebrehkeun mertelakeun menginterpretasikan lapan wudu. Yud'a bi qaulin syarihin eta istimalul ma'i fi a'dha'a makhsusah disebut kaul syarih. Berarti bisa disebut kaul syarih, bisa disebut tarif, bisa disebut naon di santri? Maklum tasawur. Pal tabtahil amanati ke musnif kudu hati-hati dina ngabahas. Sing taliti dina ngabahas ulah salah surah. Sebab lamun salah surah komo salah fatwa doraka. Man uftiya bi fatwan ghairu sabatin ay ghairu muwaffiqinil kitabi wa sunnah fa innama ismu alaman fatwa alaman aftah. Barang siapa yang memberikan fatwa tidak sesuai Al-Quran dan Sunnah, memberikan bahasan yang tidak tepat dan benar, maka dosanya bagi orang yang memfatwakan. Kiai fatwa salah doraka tak kiai. Wa ma litasdikin asal kalam wa ma bihi wa ma tuwsila bihi litasdikin yu'rafu bihujatin indal uqala wa ma wusila wa ma tuwsila bihi litasdikin wa ma sareng ari maklum tasdiki. Maklum tasdiki teh garis miring dalil arti dalil sugro kubro sarua bae. Wa ma ari maklum tasdiki tuwusila bihi anu sok dipake nepungkeun ngajelaskeun ngebrehkeun ieu maklum tasdiki kana litasdikin kana majhul tasdiki. Yu'rafu wi hujatin eta ngaranan hujah indal uqala mungguh aliman tek anu ngabogaan akal sampurna. Jadi maklum tasdiki anu dipake ngajelaskeun majhul tasdiki disebut hujah. Contoh ngadalilan alam anyar, alam hadis. Naon dalilna alam anyar? Li annahu mutaghayyirun, karena alam berubah. Sugro kubro wa kullu mutaghayyirin hadisun, setiap anu barobah eta anyar. Kumpul sugro li annahu mutaghayyir jeung kubro wa kullu mutaghayyir disebutkeun dalil, disebut deui maklum tasdiki. Tah ieu li annahu mutaghayyir jeung wa kullu mutaghayyir hadis teh tuwusila bihi litasdiki dipake ngajelaskeun kana majhul tasdiki ngajelaskeun al alam hadis yuntiju al hadis. Tah ieu li annahu mutaghayyirna jeung wa kullu mutaghayyir disebutkeun hujah, disebutkeun dalil, disebutkeun deui argumentasi bahasa ayeuna. Jadi maklum tasdiki disebut naon Mang Dodi? Hujah. Kedua disebut dalil. Eusina dalil teh yaitu sugro kubro. Seperti ma dalilun nikahi sunnah. Naon dalil nikah sunnah?
dalilan kurang di annahu law qala Allah taala fil Quran apa afankihu ma tabalakum lakanan nikahu sunatan, karena apabila Allah mengatakan fankihu ma tabalakum berarti nikah teh sunnah, lakinil muqaddamu hakun, tetapi Allah menyatakan di dalam Al-Qur'an afankihu ma tabalakum fatalika tarik natijahna pun nikahna tu sunnah. Ta eta li annahu law qala Allah fil Quran fankihu ma tabalakum lakanan nikahu sunnah, eta teh dalil disebut hujah. Simpulna kata pendekna cerita, setiap maklum tasdiki anu dipakai ngajelaskeun majhul tasdiki disebut hujah, disebut deui dalil. Naon ahli mantek mah resep nyebut hujah lain dalil, bahasa ahli mantek ja dalil jeung madul mah lolobana dina usul fikih disebut sekali mantek hujah, tingali dina sarah li anna man tamassaka bihi hajja khosmahu wa golabahu. Nu mantak disebutkan hujah karena manusia anu berpegang kana hujah hajja khosmahu bakal ngalindih ngelehkeun ka musuhna wa golabahu tegesna ngelehkeun ka musuhna. Urang boga dalil, lawan urang teu boga dalil, ya elah urang lawan urang. Siapa yang punya dalil dia yang menang. Nah alfiah kan geus dibere isarah wala tujiz huna bila dalil soqota maf'ulaini aw maf'uli.